Ngararesek ieu. Enak. Sabar, sabar. Sabar atuh kan ngaranna Isuk ge. ge teh tuh udah kudu nyatu atuh. Alah, kan rezeki ngaranna ge sabar, ikhtiar mah geus teh. Duh, duh, duh. Hayang kieu kade lamun aya muatannya, kade omat bejaan urang hayang kieu teu kuat ye nya. Bagian manehnya Heeh, kade omat. Sok. Hayang kieu lah ye. Heeh, sok. Ini parah nih. Tenang, tenang. Cek, Mang. Mana? Atuh karep. Karep. Heeh. Isep. Geus kina ye. Heuh. Kina mana ye? Cuma, truk tuh. Ya muatan euy. Ini parah nih. Tuh. Ningali kucing teu? Tuh apa mang nih tadi tadi tuh belum. Tenang, tenang. Udah perasaan di dieu. Itu apa tinggalin kalau Ya ya ya. Mah, sekolah heula tuh. Sok atuh ngala kunci. Ayo. Aing ngaraya muatan oge. Geus teh tadi tuh, Cang. Cek. Ayo. Ah, ini bagian urang. Sok atuh nih. Tuh tuh tuh. Itu. Ya kan. Dik, cepet atuh, Dik. Iya, Oh, iya kunci tacan aya tuh ka mana? Iya, tarik moal ya. Bentar, bos. Iya. Eh, tarik moal sih teh. Tuh tarik heula lah. Ayo, ayo, ayo. Ini parah nih. Ya, urang jalannya. Oh, bikin mana itu? Balik. Ah, sia bisa. Anjir. Tarik kunci lagi eueuh.